warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wallahu ta'ala bi'atin ukhra hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man hafadha 'alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najata yaumal qiyamah, wa man lam yuhafid 'alaiha lam yakun lahu nuran wa la burhanan wa la najata wa kana yaumal qiyamati ma'a qarruna wa fir'auna wa amana wa ubay bin khalaf. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu kama wa la zalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadratul kiram, para alimil ulama, para kiai, para asatiz, para kesepuhan, para sesepuh, bil khusus yaitu di kanwilnya, masih di kanwil apa tadi, yaitu Bapak Ustadz Haji Idris Jamron, dan juga pada para pemuda Kabupaten Lebak, Bapak Ubaidillah, dan yang kita dengarkan tadi sambutannya yaitu Ibu Dokter Landari, dan pendampingnya adalah Deden Patih. Yang paling saya utamakan adalah panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj dan seluruh jamaah hadirin wal hadirah rahimakumullah. Pada malam ini alangkah kita bangga dan bahagia, alangkah senangnya bisa berkumpul di haflah mubarakah di Masjid Nurul Falah. Di dalam kebahagiaan dan kesenangan ini, mari kita bersama-sama mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan anugerah taufik serta hidayah sehingga kita sama-sama hadir di sini, semoga mendapatkan ridho dan maghfirahnya Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam semoga dicurahkan dan pasti ditetapkan pada junjungan kita, panutan kita, Nabi kita, Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati Ayunina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya. Kita sebagai umatnya pasti mengharapkan mendapat syafaat dari Rasulullah. Syafaat itu ada 5, syafaatul uzma, syafaat masuk surga tanpa hisab, syafaat yang tadinya akan ke neraka tapi gak jadi dengan syafaat Nabi masuk surga. Ada juga syafaat Nabi yang telah masuk neraka tapi keluar lagi, dikeluarkan dengan syafaat Nabi masuk surga. Yang kelima,
orang yang dapat syafaat Nabi mendapatkan derajat sangat tinggi di surganya. Semoga kita semua mendapatkan syafaat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin walaupun rahimakumullah, saya sangat bisa kumpul di sini sangat senang. Yang tadinya belum melihat itu yang lain-lain, tapi sekarang pada kumpul berarti wasilah silaturahmi adanya peringatan Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj ini adalah, kalau Isra didasari dengan akal kita, akal nadori yang membutuhkan pemikiran dalam, yaitu didukung oleh dalil nakal, yaitu dari Al-Quran. Wajib kita percaya diisrokannya Nabi kita. Kalau tidak percaya diisrokannya Nabi kita, itu adalah kufur atau murtad, karena yaitu kita tidak percaya kepada Al-Quran yang ada diterangkan di sini, yaitu surat Al-Isra ayat pertama yang dibaca oleh dokter ya, yang ini mah dokter, itu kalau nggak salah itu sarjana ya, yang tadi yaitu Haji, saya mah baru dibilang kalau saya mah tambah kiai itu ya, Kiai Haji Idris Jamro ya. Dibacakan tadi ayatnya indah. Al-Quran dibaca di mana saja indah, apalagi yang membacanya luar biasa. Sekarang musim kalau yang membacanya bagus, enak didengarnya, disawer sekarang. Banyak kan di YouTube atau di internet pada nyawer mengenahin baca Quran, dan iya mata disapotong macana ya, teka buru nyawer. Hukum nyawer kandung ngaji Quran. Abdi di komisi fatwa kan, bagaimana hukum nyawer kepada orang yang lagi membaca Quran langsung disawer orangnya, boleh atau tidak? Nah, ngajilah sebenarnya kita melihat dalam surat Al-A'raf ayat 204. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dari ayat itu memang ulama beda pendapat. Ada yang mengatakan ayat tersebut adalah yang dimaksud antara sholat berjamaah imam dan makmum. Ada juga yang mengatakan itu adalah dalam khutbah Jum'ah. Tapi Imam Hambali dan sebagian ulama, dimanapun Al-Quran dibaca itu termasuk keterangan di ayat tersebut. Kalau disawer boleh tidak? Nah, kita dulu tahu zaman muda di kampung man asal kawinan awewena sok dikhatamkeun. Nu dikhatamkeun sok maca kasebutna susuratan tina Al-Haqqumut sampai Qul a'udzu birabbin nas. Bila mana beres surat begitu anu mimpin la ilaha illallah wallahu akbar disawer karena basko itu babaturan lah hayangna ngalarang. Cek abdi tafsir saja. Kalau ditafsir saya setuju. Kalau ditafsir begini, kalau ditafsir lagi orang membaca Al-Quran dan lagi narik suaranya tinggi, terus disawer bahkan dimasukkan ke dalam kopiahnya, diasup-asupkan kan, atau pada orang yang turun, itu haram, haram ya, karena mengganggu orang yang lagi membaca Al-Quran. Apalagi yang bukan muhrim, yang membacanya istri, yang nyawernya laki-laki bahkan dimasukkan ke dalam jilbabnya, itu haramnya mutlak. Ya. Terus bagaimana kalau tidak langsung kepada orangnya, ya, lagi berhenti, ya, lagi nafas belum, yaitu membaca.
atau sudah membaca berhenti dulu terus disawer. Nah, itu disawer lagi berhenti, itu adalah kepada orangnya langsung itu makruh. Ya. Kalau tidak ke orangnya, pakai kotak, pakai kardus, itu adalah boleh. Ya. Terus kalau lagi membaca keras lagi narik, disawernya ke kotak di depan sekali, di depannya yang lagi baca, itu pun sama makruh. Tetapi kalau sudah selesai membacanya, ya, selesai sudah shadaqallahul azim, nah itu disawer, itu adalah sangat bagus. Ya, sangat bagus, merupakan hadiah dari pembacaan yang begitu bagus. Sebab orang yang tidak enak bacaannya jarang nyawer. Nah, Pak Idris tadi bagus kan ya, enak suaranya, kamu ke budak kan tak yang nyawer sebab sakedeung macana. Hadirin waladhirah rahimakumullah. Nah, itu bacaan Al-Quran. Kenapa kita itu tahu Al-Quran adalah kalamullah? Sekali lagi, bapak-bapak, ibu-ibu, Al-Quran kalamullah. Apa sifat Allah? Sifat Allah. Berarti begitu sifat Allah, bukan makhluk. Sekali lagi untuk hukum, Quran itu sifat Allah, kalamullah berarti bukan makhluk. Quran itu sifat Allah, kalamullah. Tetapi mushaf, awas ya, udah tahu ya, mushaf itu lembaran kertas yang ada tulisan ayat-ayat Quran, itu makhluk karena mushaf namanya. Kalau Al-Quran mah yang langsung dari Allah ke Jibril dibawa ke Rasulullah, bukan tulisannya, bukan huruf-huruf yang ada di lembaran-lembaran itu mah namanya mushaf. Seterusnya, apakah mushaf wajib kita menjaganya, menghormatinya? Lihat dalam kitab Tibyan karangan Imam An-Nawawi di halaman 150. Bagaimana? Ajma'al muslimuna, telah sepakat orang-orang Islam, semua ulama-ulama muslim, ya, ala wujubi siyanatil mushafi wa ihtiramihi. Wajib kita menjaga, meraksa, menghormati mushaf, yaitu yang tulisan Al-Quran itu wajib hukumnya. Diteruskan bahkan wala ashabuna wa ghairuhu, dan telah mengatakan para sahabat Imam An-Nawawi dan selainnya, walau alqahu muslimun wa iyadu billahi ta'ala ala qaduri kana mulaki kafiron. Andaikan Al-Quran mushaf tersebut dijatuhkan atau dilempar ke tempat kotor, ke sampah, ada di tempat sampah, di tempat-tempat yang kotor, sengaja dan tahu bahwa itu Al-Quran atau mushaf, maka orang tersebut walaupun muslim menjadi kufur karena tidak menghormati mushaf. Mushaf jatuh di tempat kotor. Berarti bagaimana? Maka saya menghimbau pada masyarakat, bila mana bikin surat undang, sebaiknya tidak ada ayat-ayat Quran di surat undang, sebaiknya. Atau lapatnya biasa Bismillahirrahmanirrahim. Itu ada lapat di situ. Kalau Al-Quran bisa jatuh tadi dibuang di tempat kotor, yang membuangnya menjadi kufur. Bagaimana untuk menjaga itu? Bapak-bapak tahu
Di dalam kertas surat undang ada ayat Quran umpamanya. Bagaimana untuk menjaganya? Digunting saja, dipotong, jangan dibuang, dan terus apa itu? Ya, dibuang mah jangan. Tapi boleh dibakar. Kalau susah menjaganya, dibakar, lepunya masukkan ke botol atau pres dan dipendam di dalam tanah yang suci. Itu tidak masalah kalau susah menjaga yang lembarannya sudah lepas daripada mushaf. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Nah itu. Nah tadi di Al-Quran ada diterangkan tentang Isra Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka mana yang patut terang? Ya, Salam. Dalam ayat tadi dibaca Subhanallazi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-ayat. Maha suci dan Allah yang telah memperjalankan kepada hambanya ya, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sebagian malam ya. Sebagian malam, dari sebagian malam ya. Tidak semalam sentuh, sebab lafaznya isim nakirah lailan, bukan al-lail. Berarti sebentar itu. Waktu diisrokan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Mi'raj sampai ke langit 7, ke Rabb, ke Sidratul Muntaha, Mustawa, kembali lagi sebentar. Bekas tidur Nabi masih hangat. Nah, jauh dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa berapa meter, berapa kilo? 1.200 kilometer. Jauh, 1.200 kilo. Tapi sebentar. Ya, cepat sekali karena naik buruk. Buruk, ibu bapak rahimahumullah, yaitu suatu hewan yang rupanya putih, terus cepat larinya, dan kalau nanjak kaki yang belakang naik ke atas, kalau turun kaki depan yang naik ke atas selamanya, yaitu matang saja. Turun ke naik, ya, tetap baik. Itu buruk. Nah, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa jauh, tapi karena cepat sebentar. Pasti tahu Bapak Ibu rahimahullah, ada hikmah di dalam buruk. Pertama, buruk itu putih. Maka hati kita harus putih bersih, jangan ada dalam hati punya sifat yang kotor menurut agama. Sebelum kita menceritakan Isra Mi'raj, terlebih dahulu hati kita dulu harus bersih, jangan ada yang reget, menyesal, sakit, hoream, tapi kudu ikhlas sadaya anu hadir. Abdi ikhlas, Bapak Ibu rahimahullah sami-sami pada ikhlas seperti bodasna buruk dina hate urang. Bapak Ibu rahimahullah. Nah, nalika urang kasebut kahormati teu ngarasa luhur, teu kasebut teu ngarasa hina, tetap urang biasa. Sebab lamun kudu dihitung hiji-hiji pan seueur. Tapi perlu dapat penghormatan siapapun orangnya. Maka saya pertama menghormati ulama. Bisa dilihat keterangannya begini. Inna lil ulama'i haqqal qabuli wal akrami. Ya. Sesungguhnya bagi ulama ada hak untuk diterima kata-katanya dan dihormati. Bila mana kata-kata ulama yang berdasarkan ilmu, harus diterima dan dihormati. Wali sultani haqqa ta'ati wal aqdami. Kepada pemimpin, kepada pemerintah, kepada sultan ada hak untuk ditaati dan dihormati juga.
Kita harus menghormati pemimpin, menghormati sultan, dan selain menghormati, mengikuti aturan-aturan bila sesuai dengan di surat An-Nisa ayat 58 sebelum 59. Apa itu? Innallaha ya'murukum an tu'adul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Berarti ada dua syaratnya. Yang kita doraka dosa kalau tidak mentaatinya bila pemimpinnya amanah dan adil. Dosa kalau tidak mengikuti, tidak mentaati perintah sultan, pemerintah yang adil dan amanah, maka rakyat itu dosa. Ya. Zahir dan batin. Kalau tidak amanah dan tidak adil, itu harus mengingatkan, harus memberikan pengertian. Apa peringatannya? Pertama, asariku memberitahu bahwa ini salah. Yang kedua, wal waktu memberi nasihat bahwa yang salah jangan dilaksanakan. Ya. Nah, itulah tugasnya. Yang ketiga, akrimu supaha aku, hormati orang-orang yang bodoh di sekeliling kamu semua, orang yang pengertiannya di bawah kamu sekalian harus dihormati. Apa sebabnya? Fa'inahum yakununakum, sesungguhnya orang-orang yang bodoh juga itu yang menjaga kepada kamu sekalian al-aro wasanaro, dari kehinaan dan ketercelaan. Itu harus dihormati. Mentang-mentang kita orang pandai tidak menghormati yang bodoh, salah besar. Ya, itu ada keterangan dalam agama. Tapi tak kalah pentingnya, ingat-ingat bapak-bapak, ibu, para pemuda, para pemudi. Yang keempat, inna lil walidaini haqqan alaina ba'da haqqillahi ta'ala ihtiram. Kepada ibu bapak ada hak ibu bapak kita, kita menghormati kepada ibu bapak kita sesudah hak-hak menghormati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Apa sebabnya? Aujadana, dan karena ada kita sebabnya ada ibu bapak kita, maka hormati ibu bapak kita. Bahkan warobayana sigoro, dan yang mengurus kita adalah kita di waktu kecil, siapa? Ibu bapak kita. Maka kita wajib menghormati orang tua. Bahkan diteruskan, pastahiko, ada kok, ada alifnya dua. Maka hak ibu bapak kamu sekalian nihatal akrami, yaitu paling dimuliakan sesudah memuliakan Allah. Sebelum yang lain, orang tua dulu. Kalau menghormati yang lain, menghormati orang tua harus lebih daripada orang lain. Itu dalam agama. Ya. Makanya untuk itu, mari kita menghormati sesama yang hadir. Hadirin rahimakumullah. Bagaimana untuk bisa menerima cerita Isra dan Mi'raj? Mari kita gunakan akal. Ya, memang ini adalah mukjizat. Mukjizat itu adalah pewarikul adat. Tidak bisa dimengerti dengan akal berhiji. Akal dorori. Apa berhiji? Akal biasa. Dekat itu jauh. Jatuh naik pesawat tenaun, hanya buruk doang. Kok gancang amat naik ke langit ke 7 sopeta. Kok gancang amat. Nah itu akal berhiji mau ngerti. Tapi ya saya dibarengan dengan iman, percaya ke Allah, percaya karena kitabullah, percaya ke Rasulullah, karak bisa kari. Nah ini Bapak Ibu rahimakumullah, akal di mana? Ya,
akalna anu aya nurun aya cahaya dina hatena nurun fi qalbi yufariqu bainal haqqi wal batil cahaya nu aya dina hate dikeun ngabedakeun mana salah mana bener enak ceritakeun ari akal itu nikmat makhluk paling mulia kupingkan ku ibu bapaknya ma khalaqallahu akrama alaihi minal akli Allah tendian anu lakuin mulia makhluk tibatan akal geus urang gaduh akal alhamdulillah namun tergaduh akal mah atuh hilang akalnya walaupun ada di masjid akal ya, itu para jamaah sadaya beda jeung kurang akal aya nu kurang akal aya nu leuwih akal keleuwihan akalna biasana pinter ngan aya ngana ngan sok busuk puter balik patah mencari muka mau bodoh nah pinter tapi akalna kelebihan aya deui anu kurang akal borangan nu kurang akal ya sieuna ditambah hayang bener terang jalan bener contoh anak musuh ya eta maksudna mah atuh bener manehna hayang menang lauk tapi kurang akalna dia nu musuh leutik isi pari mau sing musuhnya eta musuh meulina sok babarengan harga lauknya sakilo 35.000 aya 10-an 150 menang 10 kilo upama sakilo aya opat tapi tadi dibawa balik dijemurkeun deui ka balong ya diusepan ku masing-masing teu menang kemana-mana geus digawang teh pake benang abi pernah nempo terlelup apalkan duit 35.000 ngan menang sakilo opat bamana eta nu musuh geus menang opat balik teh henteu tuh culuturung bae ayeuna nu geus menang opat musuh bae diteruskeun menang 10 apakah anu genep deui dibikeun kana can menang teu eta kurang akal coba tinggali dina Isadur Rafiq kupingkeun dina Isadur Rafiq juz kedua halaman 102 kupingkeun wa wajhu tahrimihi ari wajah haramna di mana tak usul tuh inna kulla wahidin mutaradidun ayat riba sahibahu faya tadi yang dibuhu sahibuhu faya sesungguhnya seseorang berupaya hoyang ngelehkeun baturna untuk mana atau eleh ku baturna rugi nalika aya untung jeung rugi babarengan modalna sami termasuk judi berarti dia eta ya hayang ngelehkeun babaturan panen geus beunang opat ge teu daek eureun padahal duit nangeun opateun eta rukmasna bagus sebab kurang akal teu ngarti boga duit 35.000 nu di imamah teu dipasihan jeung meuli usah ge musuh teu menang hiji di acan rugi teu kurang akal kurang akal kuduna kumaha geus menang opat manehna teureun balik deula atawa mantuan kanu can menang dikeun jadi tangge bareng ieu sarua karena eta adil karena ya eta menyayangi ya karena akal anu sampurna mah saling menyayangi saling menghormati
akan data ayam mentumang ceweknya orang gosip ya nutup menang mau ayahnya sabar ya kami sampai menang di bawah baik halal tuh ya dipenta lah di sehat mana ku kami dipenta sebab duit kami mengenang obat ya kami lebih di obat mun menang dihalalkan tuh cek kabehan halal baik kami buat naon susukan depan yang anak menang iya nah halalkan ini dia nama barang pas eleh mah aduh dihalal nah, berarti kurang akal lain hilang akal kurang akal makanya di surat Al-Maidah ayat 80 ayat itu terus berarti hanya kurang gunakan akal anu bagus kurang lebih dari akal sok pinter balik busuk kurang akal hayang bener terang jalan bener nah, hilang akal aduh mubuh jadi hitung nanaon nah terus jalma nu gaduh akal hirup nakir al-aqilu yakulu dia isa jalma nu gaduh akal hirup kangge ma hirup heula kangge ma beda jeung nu teu gaduh akal mah eta ya isul akal hirup jeung ma cek bahasa orang Curug mah hirup jeung dahar beda dahar jeung hirup jeung dahar beda tuh beda ayeuna anu gaduh akal mah barang nahar ngaleueut pikeun hirup di dunia jeung di akhirat sebab sadar urang sanes hirup di dunia dongkal tapi bakal hirup di akhirat kumaha tah anu di dahar nu dileueut di dunia supaya jadi ibadah pikeun sampakeun di akhirat contohna ieu dahar nu dicadak ka masjid pikeun peringatan Isra jeung Mi'raj di dunia kadahar di akhirat jadi ibadah itu sebab anu gaduh akal anu gaduh aturan nu sadar mangga perhatikan molor modal jadi ibadah pan molor jadi ibadah sadacan kulum maca kulhu heula 3 kali sabisa namatkeun Quran Quran nu kadua maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sarua jeung bunga haji ya meme saya bisa bunga haji heula terus macana deui istighfar astagfirullahalazim dan li wahri hidayah wa sabiqu wajibat alaiya wa masyayikhina ya wal jami' muslim sempat kali itu biasa teh eta mametakeun hampura ka seluruh umat Islam udang ganjaran gede tapi aya aliran sesat di Cisoka ya di desa lain Google desa Google kampung Cibulu itu ayah hiji supir kontainer liren nyupirna jadi mbah ya, jadi mbah nyeun kuburan palsu kuburan kosong gamarkeun kuburan nah suurlah ti jauh daratan kadinya ngaranna nyaeta Ali Yudin datang tuh pengadu ke Nabi Sulaiman Ali Yudin itu disebutna nyaeta Abah Ali awas Pak Ali lain Ali di dia ya mah awas lain Ali di dia Ali di Cisoka itu anak buahnya sadaya nama pakai harganya namun dibaca dibalikkan air orang masuk astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa ayat khayul qayyum maka khayul qayyum maka ya iya mah dibalikkan naon alladzi astagfirullah dibalik nah rame kan terus gitu bulan ya datanglah ngadu ke Majelis Ulama di Majelis Ulama silahkan coba di kecamatan ada ayah Majelis Ulama dan di kecamatan ya
Nah ternyata Majelis Ulama Kecamatan kerjasama dengan camat, dengan Kapolsek, dengan Danramil, dipanggillah eta Aliudin teh disebut Abah Ali. Beureun pandeng supaya kadengana ku batur aladi astagfirullah, Abah Ali astagfirullah, Abah Ali astagfirullah hayang nama kadengana. Nah, dipanggil ternyata tegaduh guru menang aran maneh bae. Supir tadi dage, tapi ditutur ke tak ujar lemah. Nah kembali menyadari manehna bahwa itu keliru, jeung kudu dihancurkan tak kuburan palsu, tak kuburan bohong. Geus lamun anu sok nyen kuburan teu puguh-puguh, hati-hati. Bisi kaos Bang Ali ya. Lamun kuburan kosong, raya kuburan teh naon di jeung kuburan. Ya bisi kaos Bang Ali ya. Abah Ali. Nah akhirnya menyadari kembalilah manehna. Tekan ku masyarakat. Dihancurkan tempat anu paranti ritual. Nah eta makana hati-hati geus lamun gaduh wiridan kudu gaduh guru. Sekali deui ulah menang mimpi ku aing mah pangimpian berarti ieu mah ilham, ulah ilham. Tos. Tadi teh sarena mohlok jadi ibadah, modal jadi ibadah. Ibu-ibu anu terang kana ibadah mah rengka-rengkah kana WC pean kiri heula nu dilangkahkeun bari maca doana Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'isi, berarti sok naik maca berarti pan geus jadi ibadah. Doa itu makul ibadah, jadi ibadah. Geus beres tingogok keluar maca puji. Ya, tapi ulah keur ngadong, ulah keur ngadungkung. Alhamdulillahilladzi adhaba anni ada. Sadaya puji kagungan Allah anu parantos ngilangkeun ti abdi ka kotor jeung ka nyeri. Namun eta urang miceun teu kaluar nyeri teh. Nyeri, tapi kudu aya geus kaluar alhamdulillah banyak. Lantas tembok aya deui bae doana. Allahumma hasin farji minal fawahisi wa tahhir qalbi minan nifaqipan ibadah. Kamu Allah jeung modal jadi ibadah. Barang cek anu tara kitu mah, anu tara mikir-mikir ibadah. Ibadah ka WC tilok macanana aja burusut-burusut lah. Lain masalah burusut-burusut. Berarti apa? Ari anu gaduh akal mah makan untuk hidup di dunia jeung di akhirat kan jadi ibadah. Ina sairul mubahdi ina kusida ala taqawi ibadatin awit tawassula ilaiha kal akli wasufi wa tasabi wali yusabu alaih. Seluruh barang lain dituju kuat ibadah atau lantaran jadi ibadah tuang ngaleut milali harta nu halal diganjar Allah Subhanahu wa taala. Itu ya. Anu saklajengna urang nyaritakeun anu tengah hati kana ibadah teh eta mah hirupna ya isu lil akala hirup jeung emam jeung hirup jeung emam bolak-balik contoh ge kunaon maneh emam supaya bedas neukna kuat tenaga jeung naon eta kuat tenaga jeung usaha sajeuna jeung emam deui. Jadi emam jeung kuat tenaga jeung usaha jeung emam deui. Ya. Tapi bari teu niatan ibadah berarti anu eta teh menjadi eusi WC. Apal teh Ibu? WC di mana ya? Ngadungkuk tempatna aya bae di paranti ngadungkuk. Nah lamun eta jalma darajatna kitu WC-na leuleumpangan. WC leuleumpangan. Maka niatan nalika emam ngaleueut itu bacalah Bismillahirrahmanirrahim. Sunah baca Bismillahirrahmanirrahim nalika rek emam jeung ngaleueut beres alhamdulillahirabbil alamin terkecuali rek ngarokok. Kupikeun nu ngarokok ya. Nu ngarokok mah makruh baca bismillah. Nu ngarokok Bismillahirrahmanirrahim makruh. Bagusna eta ku kolot teh diajaran nu ngarokok tah maca bismillah.
ngan pilih ya mah pilih lain rokok bae teu bismillah ka mam ge kang alet-alet teu bismillah ya, sebab etana sebab da dilarang bismillah ya mana air rokok mah makruh dah apa makruh dah ti kumaha ge makruh bae ari jengkol jeung peuting makruh ari di ilang bauna ilang makruhna maka sunah bismillahirrahmanirrahim anu rek kamam jengkol kamam peuting sunah bismillah sebab makruh hari ini air rokok mah makruh dan sunah tante makruh baca bismillah beres ngerokok alhamdulillah makruh alhamdulillah ya, tapi makruh tadi mah sunah kali beres kurang mata alhamdulillah tuh gitu bagai kan ibadah ya. Terus jamaah rahimakumullah di masjid kanjeng Nabi diisrokan ke masjid sebab harita masjid di dunia aya dua hiji Masjidil Haram kedua Masjidil Aqsa payun mana Masjidil Haram sareng Masjidil Aqsa payun keneh Masjidil Haram sebab Masjidil Haram dibangun ku Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail Baitullah mah di zaman Nabi Adam ge geus dibangun dan begitu zaman Nabi Nuh banjir ya diangkat eta nu aya di langit jadi Baitul Makmur ya. Terus ari di Masjidil Aqsa di mana ayana di Palestina nu ayana keribut bae doakeun mudah-mudahan segera merdeka ke Palestina ya. Eta mah dibangun ku Nabi Sulaiman tapi kuat tapi kayeuna dibom ge pernah dibom budak Israel kan terubah ya. Ngan nu asupna nu meusina teu aman terkadang ditembak anu kersolak ya. Karena teu aman maka penting kurang keamanan maka alhamdulillah aya polisi aya tentara keamanan itu penting ayeuna ku pribadi serangkan Imam Ghazali nyaritakeun wal mulku wa dinu tau aman kedudukan kerajaan kesultanan pemimpin itu sareng agama teh dulur kemana badinu aslun agama asal wasultanu harisun pemimpin penjaga maka punya kewajiban pemerintah menjaga agama nah jika agama sesat maka langsung dipanggil ke pemerintah ditutup temenan nah alhamdulillah dan terang di mana pemerintah ulama maka ada dua rombongan di manusia sinfani minan nasi ida saruha rasul wa ida fasada nasu al ulama wal umaro itu jelas hadisnya para apalah kami dua rombongan tijalmi bila dua rombongan maslahat jalmi bila rusak dua rombongan rusak jalmi saya itu ulama dan pemerintah ulama dan para sultan nah jadi kembali deh ari sultan ngajaga ari agama asal disebutkan dirinya pama la aslalahu pamahdumu maka perkara anu teu aya dasarna bangunan teu aya pendasina pasti rubuh wa mala harsalahu fadoi anu teu aya nu ngajaga perkara itu teu aya nu ngalaksa teu aya nu ngurus pasti kasia-sia agama teu aya nu ngajaga kasia-sia makanya perlu urang tadi saya iya mudah-mudahan benar bisa keamanahan menarik kendaraan di amanah itu kurang berarti penting ya kembali deh jamaah sadaya upami itu iya ya dua macam tadi dua rombongan tadi berarti kurang bisa ningali mudah-mudahan negara orang aman tentram kerjasama yang baik ulama dan pemerintah umaro namun melihat dong keayana pemimpin anu kuat di negara Batur ya, Islam jadi Islam pecah bahkan apa ayah Ramsus Paluda itu nyaeta orang Denmark belum Quran tapi cek di zaman salinan Quran berarti fotokopinya nah belum Quran di negara Swedia di depannya eta
kedutaan Turki dibeuleum Quran hinakan ke urang eta perasaan Quran anu beuleum lain beuleum karena ngajaga eta mah beuleum karena menghina ya. Nah akibat orang tergaduh orang dalam anu nyata menjaga kangge ke lestarian agama kangge nyata bisa berdirinya agama. Nanti ke komentar ada panjang lebar na surat kabar Ankara dan ruka masuk kali tunte wallahu a'lam kabugurkeun bae ya. Nah selanjutnya ada masa daya alhamdulillah di negara urang ya agama dilindungi agama dijaga negara diatur sebab memang kudu hari Sabtudin wasiasa dunia ngajaga agama ngatur urusan dunia. Ayo urang alhamdulillah maka milih pimpinan kaos pilih sholat imam sholat ayo bisa umur jadi imam ya, tapi lihna lu bakal bisa namun bisa kayak bingung urang makmum bener tuh bapak-bapak pilih imam sholat kudu anu bakal bisa jadi imam pilih pemimpinnya lu bakal dipilih lu bakal bisa kapercaya kurang ainu teu bakal kapercaya misi capek kana hati. Nah kembali deh milih pemimpin lah kudu milih sholat imam juga nah sholat kayak imam kan geus jadi imam geus beres sholat menta upah teu kan jadi imam ente ikhlas teh senang bae tak milih pemimpinnya kudu kitu geus jadi batur ulah dibentan duit bae ieu mah barang memeh jadi minta duit geus jadi batur dibentan duit geus teh korupsi ya makanya ulah bentaan duit orang mah ikhlas bae nganu dipilih ku urang lu bakal bisa mimpi ya tapi ge pasti ya orang buka penilaian nu tadi mah eta sah Haji Idris eta ngaji Quran bisa ya ngomong pintar tukang seni deui makana awet mora manehna sok kesidah bukti kesidah bagus luar biasa. Hari kesehatan tadi kurang kudu anu kesehatan dan memang agama adalah sampai ngatur abdi bae hari ingat ibu apal teh eta aya paranti kecantikan kurang cukup ya kan lain ini nu ngalora mah apal ngaranna kosmetik apal teh deh apal alat kecantikan capek sok lamun geus kami LPPOM ini asal bahan-bahannya ini ratusan macam eta mahal eta geulis eta ibu-ibu mahal tapi apakah kabawa eta di akhirat tergantung lamun dandana kangge kosmetik jeung pikeun menghormati sarati ganjaran senang ya jadi insya Allah masuk surga sebab memberikan kebahagiaan kan jadi suami tapi lamun eta ngage dandan tina kosmetik jeung kondangan doang ya jeung ka pasar unggul ari salaki mah teu dibere kamu jam belajar aya sok itu aya salaki mah boro-boro kabere Noel ku budak mahal ya kaburu kesangan di dapur ari supir tukang ojek ngambel aduh ibu eta mah moal bagus ke di akhirat moal cantik ya sebab apalkan Al-Quran surat Ali Imran ayat 106 apa yauma tabwaju wujuh wa taswadu wujuh apalkan kalau sering diterangkan di hari kiamat aya anu bodas rarahina aya nu hideung nah najan make kacantikan ge di akhirat hideung mah lempeng bae kajeun hideung ya tapi di akhirat mah kudu putih bae tina naon sababna yo urang teruskeun ayatna fa apal ladina swadat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fazukul azaba bima kuntum takfurun itu ayat sebenarnya supaya apa ibu-ibu Ali Imran ayat 106 tempuan jadi imannya ibu itu ayat terjemahan ma'ata
Nah ibu-ibu sadaya ari nu hideung rarahina engke di yaumul kiamah jalma-jalma anu kufur sageus iman. Pancana geus iman jadi kufur. Coba cek ahli tafsir nu dimaksud ayat tersebut anu geus iman jadi kufur eta seluruh manusia di alam rohim, di alam peranakan ibuna, begitu roh rek dilebetkeun kana jasad ditanya ku Allah, alastu birabbikum, apakah aku Tuhan kamu sekalian? Bala, iya ya Allah, bahwa Allah adalah Tuhan kami. Geus mengakui beriman di alam rohim, tapi begitu ke alam dunia teu mengakui bahwa Allah itu sebagai Tuhan. Dan jadi itu nah hidup wajah. Nah, ari nu para bodas, cuman bodas, ari nu hideung mah menang siksa. Ari anu bodas mah enak. Tupingkeun ayatna nu 107 surat naon? Ali Imran. Ulah Ali Imran, Ali Imran keluarga Imran jadi nabi. Kata orang Bani Israel nabi-nabi turunan ti Ali Imran. Berikut Nabi Isa, ya, Maryam, Nabi Musa, seluruhnya. Nah, ayatna terusana wa amal ladzina yadut wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Anu bararodas rarahina itulah jalma nu aya di nikmat Allah salila-lilana di surga Allah Subhanahu wa taala. Hayang bodas hayang putih, hayang bodas hayang urang hidung hayang putih. Lamun hayang putih kudu daek wudu. Cai wudu eta bawa putih. Ieu mah jangan ngangge kosmetik mahal sampai teu daek wudu, hook mahal cenah. Teu wudu atuh teu salat kana. Hideung di akhiratna. Ya momongan abdi diharupkeun ka ibu-ibu. Makana ibu-ibu bae nu diopena. Tos. Cerita deui tina diisrakeun Kanjeng Nabi ti masjid ka masjid. Lain-lain. Ya, tidak bagian penting. Naik buruk, terus dari tangga buruk entos, ya sekilas baik, wah ambes kan? Ayeuna ibu di perjalanan manggih naon, seueur papanggihan, ngenek diceritakan tilu paling ya, sering menceritakan sadayana. Pertama, urang curug seueur patani, eta nu melak pare begitu dipelak langsung buahan. Langsung asa diarak-arana panen ngalika tukang ningali pinuh deui paneneun eta teu liren-liren panen ya eta dicontohan ge pare mudah pan pare mah dimengerti ya misil jalma anu sodaqah dina jalan Allah eta misilna jiga panen teu eureun-eureun. Apal Al-Qur'annya masalul ladzina yunfikuna amwalahum fisabilillahi kamasali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habah. Misil anu dinafkahkeun dina jalan Allah seperti nu kieu-kieu dina rajaman. Eta seperti hiji siki dipelakeun jadi 700. Setiap saragel 100 berarti 700 siki. Sarupiah nu diangge sedekah 700 rupiah 100 sabaraha kali 700 ruy juta gede teh ganjaran eulah cenah ieu mah geus dah jaman moal sedekah deui ulah gagah ya jika abdi ditanya kumaha cara Pak Haji aya dina hadis Nabi salatun fi hadzal masjidi salatun fi masjidi hadis tentang salatun fi masjidi aya iya ya fi masjidi hadza afdalu min salatin alfi salatin siwahu ila makatal mukarram